bismillahirrohmanirrohim sahabat beres nyeritakan idigo mutajani sen, idigo mutajani sen jeng pi nana jeng contona ayana asup karena koidah koidah ko ida ko idigo mutajani sen. Bil mutajani insakan awalukul lin pasogi rosamian mutajani sen etanu kamashurna lamun pae nu awal sogir ngarana au hurikal harfani pikul lin pakul kulun kabirun wabhaman hubil musul atawa huruf nu dua di barisan idgum kabir anjen kudu ngarti pisan tadina iyo bete ujug ujug mutajanisen etanu kamas hurna gitunya maksudna E, ko idah idgo mutajani sentenya eta tadi anu di luhur timimiti di luhur ning ayah bet tinggal di kaluhur mutakori ben auyaku natapako Ta, jadi mutajani senteh timimiti auyaku natapako pi makrojin donasipati hukiko bil mutajani Tajani eta patokan nanti. Jadi patokan mutajani sente tinggal di kaluhur au yakunat tapako maksud nate atawa lamun mah bukti eta dua huruf teh itapako teges naun itapako teh sami dina ...mahrojena... tah itapako pi mahrojin... sami dina ...mahrojena... dunas sipati ngan hente sami dina sifatna lamun dilempengken mah sami mahroji beda sifat hukiko Bil mutajanien maka eta te nyata bener ngarana teh idogom mutajanien atau ngaranak muta nisen lamun tenaon lamun tedi ide gom, gom ke Enta jadi e, patokan secara nadhum namahnya eta timimiiti ayakunapako pimakrojjin dunas sipati hukiko Bil mutajanien. Anapon iyo anuuma ins kan awau kuli pa sogirroian mah iyo mahkernyaritaken idegoom sogir bahwa idegoom teh cek tadirekdina mutaamailen mutakoribben mutajanisen no auna aya sogir aya kabir berarti pahami hela Lamun Iidgom mutajen sogir berartipangna disebut Iidgom sabab asup.pangna disebut mutajanien sabab pakumpul dua huruf anu Samamidinamahrojenangan bedadinasipatna.pangna disebut Sogir sabab huruf anuukahiji disukunken huruf muka dua dihar katan sepertikan Dedima dicontoan wakolat Thippa. Kanato nuuka heji sukun nuka dua dihar kataan makalah mau diigomkan garanate idegom mutajannisen sogir Ana muta janisen kabir mutajannisen kabirmah berartipangna disebut muta janisen sabab asuppang ehpangna disebut idegomrit ya Pangna disebut idgom sabab asupangna disebut mutajani Sen sabab pak kumpul dua huruf anusamidinamahrojna bedadinasi Patnapang disebut so kabir sogir waepang disebut kabir sabab huruf anukahiji na dihar katan Ariuka 2 manges pasti dihar di punya kata jadi rek mutailen mutakori benjeng mutajnisen eta teh ka bagi dua ayah anu sogir aya anu kabir tadi dia dijelaskan Suma insakan awalukulin pas sogir Samian eta mahbet e, anu sogir ahur Rikal Harpanipikullipakul Kun kabirun wa Muhammadman Hubil musul etamahkir nyaritaken kita kabir Oke bahas satu masalah sogir jeng kabir secara khusus cekap helanya wallahu a'lam bisawab.